Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila mu'alifi hadzal kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawitan abdi ngaoskana ye kitab nadom tijan daruri. Kalayan nyuhunkeun pitulung kakersana zat nu wajibul wujud ayana nu jenengan Gusti Allah. Mantena anu ngagaduhan sifat Ar-Rahman sinareng Ar-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawitan abdi ngaoskana ieu kitab nadom tijan daruri. Kalayan ngalap barokah kunyebat jenengan Allah. Mantena anu ngagaduhan sifat Ar-Rahman sinareng Ar-Rahim. Hukum adat halaman kita. Hukum adat neupkeun perkara sejen tawa ngeuweuhkeun perkara tinu sejen. Hukum adat netepkeun perkara sejen tawa ngeuweuhkeun perkara tinu sejen. Kupedah parantos remen kapecakna sasulaya jeung teu aya tapakna. Kupedah parantos remen kapecakna sasulaya jeung teu aya tapakna. Cara netepkeun nistihayana tutung dina barang anu kana seuneu tepung. Cara netepkeun nistihayana tutung dina barang anu kana seuneu tepung. Tawa netepkeun nistihayana montok dina barang anu kana gemuk adeg. Tawa netepkeun nistihayana montok dina barang anu kana gemuk adeg. Dama Allah na'adati lurupana ngawujudkeun nu disambung ka hijina. Dama Allah na'adati lurupana ngawujudkeun nu
kaduana ngawujudkeun anu nyambung katiluna nyambungkeun mukmin tong bingung kaduana ngawujudkeun anu nyambung katiluna nyambungkeun mukmin tong bingung. Bismillahirrahmanirrahim. Ieu bab ngajelaskeun nyaeta hukum adat. Hukum adat netepkeun perkara sejen tawa ngeuweuhkeun perkara tinu sejen. Kupedah parantos remen kapecakna sah sulaya jeung henteu aya tapakna. Kiai musonib di dieu ngabahas hukum adat. Dina agam teh kamari hukum teh nyaeta sumber hukumna Al-Quran jeung Al-Hadis dina agama Islam. Tina sumber hukum lahir produk hukum. Ari sumberna hukum teh nyaeta tina Al-Quran sareng hadis. Eta sumberna. Terus tina sumber hukum ngalahirkeun nyaeta anu disebat produk hukum. Bisa lahir produk hukum karena sangat memahami Al-Quran sareng Al-Hadis. Itu Kiai musonib teh. Dalam rangka melahirkan produk hukum, Kiai musonib memahami tentang hukum berarti. Jeung nu jadi sabab timbulna hukum kamari tos dijelaskeun nyaeta hukum teh kabagi tilu bagian. Hiji hukum sara, dua hukum akal, tilu hukum adat. Hukum sara kamari dijelaskeun. Hukum sara teh nyaeta undang-undang Gusti Allah anu pengambilan hukumna tina dicandah ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta hukum sara. Terus anu kadua nyaeta hukum akal. Kamari oge dijelaskeun hukum akal teh nyaeta hukum anu jalan proses pengambilanana eta hukum teh sareng henteu ta'alluq sareng hukum sara eta hukum akal. Henteu cumantel henteu tergantung kana hukum sara eta hukum akal. Jadi hukum akal teh pengambilanana panyandakanana tina akal. Kata hukum akal di garis bawahnya. Anu katilu nyaeta hukum adat. Tah ayeuna nu kurang bade dibahas ieu hukum adat. Hukum adat teh sanes hukum sara, sanes hukum akal. Tapi hukum adat teh nyaeta nu tadi teh hukum adat netepkeun perkara sejen tawa ngeuweukkeun perkara tinu sejen. Tah eta hukum adat.
netepkeun gula amis eta hukum adat. Netepkeun ieu gula teh amis tah eta hukum adat disebutna. Eta amis gula teh aya dina gula gitu. Paham tuh? Gula teh amis. Eta amis teh aya dina gula tah netepkeun amis dina gula tah eta hukum adat. Jadi eta gula teh nyaeta hukum gula teh jadi gula teh henteu asin. Netepkeun hiji perkara, netepkeun hiji perkara sejen tawang ngeuweuhkeun perkara tinu sejen. Nah, ngeuweuhkeunna kumaha contona? Atawa netepkeun, nah tadi netepkeun perkara tinu sejen tawang ngeuweuhkeun perkara tinu sejen. Tadi netepkeun gula amis kan kitu nya. Netepkeun gula amis. Amis teh aya dina gula, tah netepkeun eta teh netepkeun amis dina gula eta hukum adat. Atawa kieu, atawa urang ngeuweuhkeun asin dina gula. Paham teu? Gula teh henteu asin kan kitu. Gula teh henteu asin. Tah eta ge hukum keneh. Pan tadi teh tapi ieu namina teh nyaeta hukum adat. Panari gula memang teu asinnya. Gula asin? Hah? Amis gula. Tah ngeuweuhkeun perkara tinu sejen teh kitu. Bisi hukum adat teh nyaeta netepkeun perkara sejen tawang ngeuweuhkeun perkara tinu sejen. Jadi kitu, netepkeun amis dina gula eta hukum atawa ngeuweuhkeun asin dina gula. Paham? Netepkeun perkara dina perkara sejen eta hukum ngaranna. Ngeuweuhkeun perkara tinu sejen oge eta hukum. Netepkeun hukum ngeuweuhkeun oge hukum. Ngan hukum anu bakal dibahas di dieu dina wengi ieu nya eta hukum adat. Nya hukum adat. Nu kumaha cenah hukum adat teh? Tah, kahanap deui tah. Kupedah parantos remen kapecakna. Sah sulaya jeung henteu aya tapakna. Tah eta hukum adat. Nu ngaran adat mah luang sasarina. Sah sulayana. Eta hukum adat. Kulantaran sering kapecakna. Remen teh nya sering. Kulantaran sering kapecakna. Sering kitu we gula amis gitu, sering kapecakna. Dicoba kitu we terus dicoba deh gitu. Tah eta kupedah parantos remen kapecakna sah sulaya jeung henteu aya tapakna. Di mana seuneu ieu adat jeung kertas tutung. Di mana seuneu adat jeung kertas tutung. Terus we dicoba terus dites. Seuneu adat jeung kertas tutung. Isukna deui dicoba deui seuneu adat jeung kertas tutung. Tah hukum adat teh kitu. Luang sasarina sah sulayana. Tah di mana ayana seuneu adat jeung kertas tuluy muncul tutung. Tah eta teh disebut adiyun atanapi hukum adat. Adiyun adat. Eta teh ta'rifna nyaeta luang sasarina sah sulayana. Sasarina ge kitu pokona mah. Seuneu adat jeung kertas tutung, seuneu adat jeung kertas tutung. Gitu, adiyun eta hukum adat. Tapi teu tutung oge teu nanaon. Pan sah sulayana. Jadi arek tutung teu tutung teu nanaon. Tadi teh kupedah remen kapecakna, sering dipecakna teh, sering dicoba, sering ditesna terus we dites gitu-gitu. Tapi terjadi oge teu tutung. Tapi teu nanaon karena memang eta hukum adat. Sah sulayana oge gitu sah. Teu tutung oge teu nanaon. Ngan biasa nama tuh
biasana ya ta eta namina disebat hukum adat. Mata sambungan sabab terus musabab nyaeta adiyun. Sehingga sambungan sabab jeung musabab nyaeta adiyun atanapi hukum adat. Kan ari ngaran di dunia mah kudu aya sababnya, kudu aya sabab jeung aya di dunia mah. Naon sabab? Nanya si Deni ngagedean atupan meureunnan dibere dahar ku ibunya gitu. Tah eta di dunia mah sok aya sabab jeung syarat. Eta kodo lagi oge kodo teh anu tos aya di alam hadis mah disebut lagi nyaeta kodo mu'alaq. Jadi kodo anu aya di alam mulki di alam dunia disebutna kodo mu'alaq. Upami kodo kodo usabib atanapi kodo mubrom atanapi naon bahasana lauhil mahfud eta mah tos disuruhi kodim eta hadis tah disebutna kodo mu'alaq. Kodo mu'alaq teh anu dita'allukeun kana syarat jeung sabab eta namina kodo mu'alaq. Urang ya di kodo mubromna misalkan ayeuna jam sabaraha? Ayeuna jam 8:30 ya, jam 8:30 di kodo mubromna tercatat urang ngaliung di majelis ilmi 8:30 gitu. Di lauhil mahfud oge 8:30 gitu. Tah ayeuna buktina ngaranna kodo mu'alaq ieu 8:30. Jadi akur antara kodo mubrom jeung kodo mu'alaq. Takdirna sarua gitu. Jadi lam yakinkeun atanapi geus paham dina perkara kodo jeung kodan eta urang sanajan kumaha-kumaha bae oge arek senang, arek sedih, arek gumbira, arek baliat tetep we kitu ada tos akut. Catatan di kodo mubromna oge sapertos kitu, ayeuna di kodo mu'alaqna takdirna di alam mulki ieu di alam dunia kitu. Jadi moal nyalahan nya gitu. Jadi engke kadituna teu nganahan-nahan kana takdir. Eta kodo mu'alaq. Kodo mu'alaq teh anu dita'allukeun kana syarat jeung sabab. Jadi kodo mu'alaq mah kudu aya sabab jeung syarat. Di mana aya sabab aya musabib. Di mana-mana aya sabab aya musabab, aya musabib. Sabab, musabab, musabib. Musabib Allah kan kitunya. Tutu non musabab tutung ya kan seuneu adep jeung kertas tutung tah musabab. Musabibna Allah gitu. Musabibna Allah ya, musababna tutung. Terus sababna naon? Seuneu adep jeung kertas. Jadi tutung, jadi musabab. Ulah ditanya ayeuna musabab jeung musabib mah nu dimasalahkeun mah nyaeta sabab. Jadi lamun misalkan urang naonnya nanti terjadi kitu, nah lamun terjadi kitu berarti perkarana nanyakan sabab ya. Misalkan kieu ayana tutung kunaonnya Allah teh bet nutungkeun kan kitunya. Sok aya pertanyaan lamun misalkan kunaonnya Allah teh bet nutungkeun. Nah, di mana kertas adat jeung seuneu bisa ditanya. Ditanya misalkan seuneu adat jeung kertas tutung. Kunaon Allah Taala teh bet nutungkeun kana kertas. Lamun adat jeung seuneu teu bisa ditanya kitu. Lamun musabib mah naon sababna? Sabab eta mah teu bisa ditanya. Lamun ditanya, lamun sabab boleh ditanya
Cik Allah teh kumaha aing atuh wah dia tutungkeun ya tutungkeun gitu kunaonnya sababna eta doma make paeh lamun ninggalina kana musabib geus teu bisa ditanya geus teu beunang ditanya maksudna geus eta mah entos takdir we kitu nya eta berjalanan dina hate sadayana oge tos ditahsid ku Gusti Allah jadi hayah hate mah tekad mah geus teu bisa ditanya kunaonnya eta naon doma paeh kecuali nanya sabab nah sababna eta jelema anan doma paeh misalkan bisa terjadi ketika nyatu bisa terjadi teu naon dicekek apa kumaha gitu nah gitunya nah cek Allah dalam nanya urusan Gusti Allah mah atau kumaha bisa kalau kita pan ari Allah mah ngagaduhan irodah ngagaduhan sifat irodah sakersana Allah kumaha Allah teh urang doa arek dijabah ku Gusti Allah kumaha Allah we ira dijabahna cepat apa lambat kumaha Allah we jadi dina hate mah ulah boga patekadan karena urang bisa karena urang mampu karena urang timu urang apal karena ilmuna semua beres ieu pasti ieu dijabah teh bisa kitu kumaha Allah we da Allah mah ngagaduhan sifat irodah sakersana Allah ya nanya ai Allah mah ngayakeun teh ngayakeun jeung ngeuweuhkeun perkara mungkin teh naon sakersana Allah sakahoyong Allah maksudna teh kitu sakahoyong Allah lain sakahayang urang nah kadenya etanya jadi itu bisa ngajurung laku urusan iroda Allah tah eta tahakkuk dina sifat iroda nganyatakeun ngarasakeun ngarealitakeun sifat iroda matakan upami urang tos kenal sareng Allah bahwa Allah teu ngagaduhan sifat iroda engke teu nganahan-nahan kana kajadian misal sidani misalkan areka mana areka Bogor misalkan di Bogor teh misalkan arek meuli naon arek meuli buku lah taro tapi buku anu dituju teh di mate misalkan judulna teh buku anu misal ka Bogor arek maser buku taruhlah buku matematik pas datang ke Bogor ternyata di toko buku eta teh aya buku teh tah dina hate teh dan itu teh teh kitu lamun tos kenal karena sifat irodah Allah mah teu kitu kumaha ieu tos kersana Allah nah jadi eta teh kadituna nampi we naon anu dipasihan ku Gusti Allah arek hideung arek beureum arek modas arek koneng ditampi tanpa komplain berhasil tampi henteu berhasil tampi da eta mah tos ditahsis tos aya ketentuan hati Gusti Allah da Allah mangagaduhan sifat iroda sakersana Allah ngayakeun jeung ngeuweuhkeun sakabeh perkara anu mungkin wujud sakersana Allah lain sakahayang urang jadi berarti hate mah ulah tatagenan kana bisa urang kana daekna urang kana pinterna urang pokona mah ulah we hate mah kuduna tekadna tatagenanana iktimadna ka kersana Gusti jelas kenanya lamun tahakkuk urang dina sifat irodah maka moal aya bahasa singyaan atau dina ngadoa teh kitunya mulai buat bahasa itu sugan we Allah mere sugan we Allah ngajabah emang Allah bisa dipaksa penting bisa dipaksa lamun nekadkeun seperti itu berarti nekadkeun ka Allah teh ngagaduhan sifat karohah naon atosna kapaksa kan moal mungkinnya kan mustahil Allah ngagaduhan sifat karohah sok coba hatena sok akal gorijina berjalan sok didinya berarti gompal atuh lamun misalkan sing bener cenah jadi mau aya bahasa gitu sing bener cenah ngadoa teh deui
supaya Allah ngajabah emangna benang diolok si Deni kan teu bisa da Allah mengagaduhan sifat iroda sanes ngagaduhan sifat karo nyata kapak kapaksa moal ya bahasa itu menurang tos tahakkuk dina sifat iroda naon sababna Allah teu bisa dipaksa ngayakeun jeung ngeuweuhkeun sakabeh perkara anu mungkin teh sakersana Gusti Allah sakahoyong Gusti Allah lain sakahayang anu paham? Nah, eta disebutna ngamakripatkeun sifat irodah ya ngamakripatkeun sifat irodah. Mun aya jalma anu nganggap Allah bisa dipaksa berarti gagal ma'rifatkeun sifat irodahna gagal berarti nekatkeun Allah tinggal gaduhan sifat karoha sedangkeun ulah pahili sifat wajib tekadkeun wajib sifat mustahil tekadkeun mustahil lamun nekatkeun Allah ngagaduhan sifat karoha dosa luar biasa dosa leuwih di malih hayang dosa gede dan dosa rohani mah bahaya bisa jadi kudu syahadat deui soalna urusanana tentang keimanan urusanna tentang akidah jadi dina ngamarifatkeun sifat irodah teh atanapi penjiwaan sifat irodah teh pikeun urang anu geus paham dina sifat irodah sakabeh perkara teu aya anu matak ngajurung laku ka Gusti Allah sakabeh perkara teu aya anu bisa maksa kana katangtosan Gusti Allah moal aya bisa Allah ngayakeun perkara sakersana Gusti Allah ngaweuhkeun saeuhna ngaweuhkeun hiji perkara oke sakersana Gusti hebat teknik makhluk misalkan hebat ya teknik sedene pinter karena urusan IT misal mau berhasil ya sukses ya misal coba misalkan aya project mengandalkan teknologi atau napi mengandalkan IT kulantaran misalkan si Deni ahli IT brilian tina IT na pokoknya teknologina canggih sanajan si Deni ngagaduhan teknik luar biasa eta perkara teh hasil jeung teu hasilna anu dipimaksud eta moal matak ngajurung laku ka Gusti Allah mual mata bagus sebab si Deni misalkan ahli IT wah disukseskan ya misalkan disukseskan main etana Mobile Legends aja misalkan mual bisa gitu mual bisa gitu sakersana Gusti Allah da Allah mah ngagaduhan sifat irodah sakersana Allah lain sakahayang anu menta matakan sanajan teknik kuatna hebatna teknik makhluk kayengna urang dina waktu ngadoa pokona mah kuatna urang menta ka Gusti Allah eta teu matak jadi ngajurung laku karena ijabahna doa urang karena Allah mah ngaijabahna sakersana Gusti Allah asal Allah kan kaula mah kumaha kaula we teu mata aya Allah mah teu bisa dipangaruhan ku makhluk moal mungkin bisa ka pangaruhan sok coba bayangkeun Allah eleh ku makhluk pan moal mungkin sedangkeun makhluk teh melan Gusti Allah piraku teuing eta dadamelan bisa ngelehkeun kanu anu midang pan moal mungkinnya mustahil kitu nya kunaon Allah teh bet ngamaotan ka eta jelema katabrak motor teu bisa ditanya kitu misal dulur aya nu maot jadi dina hate kumaha sih mah kenal katabrak motor misalkan ya
Tah eta mah lamun sabab kitu eta mah dina syariat, dina bab dohiriyah, eta bab syariat, eta hukum adat. Tapi lamun dina hate tos eta kersana Allah. Dina hate matakan dina hate mah teu bisa ditanya musabib mah. Teu meunang teu ditanya. Matakan arek salamet teu salamet misal si Kibakar misalkan tadi maut dina hate tapi iman misalkan nanya ke kulawargana naon sababna kuat terjadi bisa terjadi sapertos itu misal ieu mah enggak ikrarun di lisan mah enggak tapi lamun hate naon sababna teh bakar mau kan gitu dina hate mah kuduna ninggalina kana musabib hakikat kan hate mah tekad ke eta mah tos nahsis Gusti Allah tos nakdirkeun eta masa kersana Gusti Allah jam 8 non kodo jeung kodarna kodo katangtosan Gusti Allah kodarna takdirna ayeuna akur sareng Allah pae sareng Allah irung sareng Allah cager saur Allah gering jadi anu matak nyageurkeun teh lain karena obat paham lamun dina hate dina patekadan ulah nekatkeun si Deni misalkan jadi huntu sanggeus naon minum obat sakit gigi terus sehat terus nekatkeun si Deni iya bener ya ampuh ya obat teh ya tadi mah nyeri huntu terus ayeuna cabur hebat ya obat tah eta teu menang gitu dina hate mau urang geus ngiji tauhid mah kumaha tekadkeunana Allah nenden cager dina eta obat syariatna minum obat tapi anu nyageurkeun mah lain obat tapi anu nyageurkeun mah Gusti Allah dan Allah mangagaduhan sifat kudrat kitu naon kudrat kawasa Allah mah nyageurkeun kawasa Allah mah ngageringkeun sadayana makhluk kan gitu ente ningali kana makhluk tak obat dia makhluk lamun ningali kana makhluk dina hate berarti eta mah teu iman berarti teu marifat dina perkara ngamarifatkeun tahakuk nganyatakeun dina sifat kudrat Gusti Allah kitu nya eta sing kapaham Bapak misalkan eta tangga kunaon kitu nu maot kieu nah kitu jika nu nabrak teh kakibat ditabrak ku aing misalkan kitu kunaon sababna katabrak leumpang meleng di tengah jalan eta mah sabab meunang ditanya kitu meunang tah anu wenang ditanya mah nya eta sabab teh sabab naon sababna maot katabrak beca mau eta menang ditanya sabab mah teu bisa ditanya mah musabab mah peda Allah ngadamal musabab eta teu bisa ditanya kitu nya teu bisa ditanya ari sabab mah bisa ditanya karena aya hukum atau napi bisa hukum pidana hukum perdata aya hukum syara aya hukum akal aya hukum adat pan negara urang mah negara hukum mempunyai bab pengadilan agama urang oge agama hukum tos ditata tos aya katangtosanana matakan urang mah anu ngartos kana hukum agama berarti ieu tingkah laku urang bade kumaha bae oge aya aturan-aturan hukum tadi teh apa hukum syara aya hukum akal aya hukum adat gitu kan dan lamun Al-Quran jeung hadis mah rek dipake hukum pikeun sakabeh perkara eta nas moal mahi lamun Al-Quran jeung hadis masalahna anu kudu dijawab teh di dunia teh pantriliunan bannya di dunia perkara teh masalah teh loba di dunia teh hari Al-Quran makan ngan saukur 6.000 600 genep ayat Quran mau cukup dipakai ngahukuman cukup ngan tapi kan ngan
genep 1000 genep ayat, tapi dina ngajawab keseluruhan perkara, keseluruhan permasalahan dimimiti jelek alam dunia nepikan kapwa kiamat, tapi secara kandungan makna bukan secara nas, maksudnya gitunya. Bukan secara nas. Mata Al-Quran mah kembali deui dina naon secara makna, kandungan makna, bukan secara nas lah gitu. Jadi secara Al-Quran kan secara global. Jadi bahasa nafsil hiji-hiji nama kan dina hukum kan seueur hukum teh. Aya hukum adat, hukum akal, apa gitu. Aya hukum hakikat, aya hukum syara kan gitu. Eta secara keseluruhan kajawab ku Al-Quran sareng Al-Hadis dimimiti hidup alam dunia dan pikir kapoe kiamat. Dina ngajawab keseluruhan masalah, tapi secara kandungan makna, makna bukan secara nas. Nah, maka Al-Quran mah gitu. Kembali deh, hukum adat teh netepkeun perkara sejen atawa ngeuweukeun perkara tinu sejen. Upeda parantos remen kapecakna sah sulaya jeung henteu aya tapakna. Artina kupeda sering kapecakna, kupeda sering ka tesna, kupeda sering ka ujina. Artina sering we kurang dicoba anak itu. Luang sasarina sah sulayana eta adat. Sasarina kitu, misal sasarina oge lamun wareg berarti entos dahar isukan ku sidene dicoba di usdah bener wareg jadinya. Sore deui dicoba di kusungai misal ieu dahar teh wareg. Terus di tengah peuting dahar. Tapi dina hate ulah nekatkeun nya. Ulah nekatkeun wareg teh kana dahar aya anu seueur daharna teu wareg-wareg dina ka aya pan? Aya. Atawa lintung. Lintung urang gemuk misalkan montok urang badan urang. Ya montok apa ku kana kadaharan apa kana naonnya? Coba misalkan doa loba dahar montok ternyata. Tapi misalkan dina hate ulah nekatkeun eta montok dina dahar. Karena naon? Karena sadayana ge dakwah. Da aya loba naon dahar tapi teu montok. Nah, kan gitu. Si Oeng teh montok montok. Dahar napan 5 kali sapoe. Nya. Biasana kajadianna teh sering gitu lah. Biasana gitu. Ngan teu kajadian oge teu naon, teu kajadian oge. Di mana dahar sok wareg padahal mah aya oge pan geus dahar teu wareg-wareg atau gemuk nya gitu. Apa bari dahar teu nampakan kana aya nawar ngahukuman aya nawar dina dahar teh tah eta teh pedah remen kapecakna. Jadi sabab wareg geus dahar kana remen we kapecakna eta ngahukuman kitu mah gitu. Aya anu teu wareg oge ngan di mana dahar wareg biasana gitunya pedah remen kapecakna. Sebenarnya ada yang kertas tutung biasana. Tapi tutung oge teu naon dan Nabi Ibrahim ge pan henteu tutung. Tah eta hukum adat ngaranna. Jadi ayana ka hati henteu ayana oge ka hati. Sah sulayana beda men kapecakna. Eta hukum adat ngaranna. Beda jeung sifat turut Allah eta mah hukum akal. Paham? Nah, tawan netepkeun misti ayana montok dina barang anu kana seuneu gemuk adat. Nah, pare digemuk lintuh. Apa digemuk teh? Dipupuk, diberak, ya. Diberak, dipupuk, lintuh ya pare. Atanapi peplakan naon bae lah. Misalkan takal cabe dipupuk, lintuh. Naon disebutna naon? Subur nanan lain subur alus lah gitunya, alus dipupuk alus, dipupuk deui alus.
isukan di mah dicabe di pupuk halus. Nah, jadi ayana montok teh ayana halus teh eta teh hukum adat lain karena pupuk panah ya anu dipupuk lain tambah halus pan tambah pak eta meeng sebutna damal Allah na adat tilu rupana ngawujudkeun perhatikeun damal Allah na adat tilu rupana ngawujudkeun nu disambung kahijina kaduana ngawujudkeun anu nyambung katiluna nyambungkeun mumin tong bingung. Nah, eta tah dina adat teh pada melan teh aya tilu dina hukum adat. Hiji ngawujudkeun nu disambung. Tadi teh nyambung teh pupuk jeung tangkal cabe jadi montok. Eta nyambung. Nya ngawujudkeun nu disambung. Seperti mana? Sabab kana musabab. Ya. Sabab, nah, urang kudu hate teh kudu tata genah. Sabab eta teh tapak damal Allah. Musabab oge tapak damal Allah. Musabib tapak damal Allah. Musabib Allah. Sabab tapak damal Allah. Musabab tapak damal Allah. Nyambungna sabab kana musabab eta tapak damel Gusti Allah. Musabib Allah, musabab tutung banyak tutung tapak damel Allah eta. Sabab seuneu adek jeung kertas tapak damel Allah eta ya. Monaon cenah tapak damel Allah taruh misalkan kieu pupuk. Terus adek naon jeung tangka cabe dah jeung pare jeung naon wae pupuk tapak damel Allah atuh ininya eta pupuk atanapi gemuk lamun teu dikersakeun ku anu aya moal aya terus urang kan ngomong kan aing boga duit pan aing meuli pupuk eta duitna lamun naon teu diayakeun ku Gusti Allah aya mah pan Allah mengagaduan sifat kudrat tah eta ngamakripatkeun sifat kudrat kan Allah teh sifat kudrat teh kawasa mampu bisa ngayakeun jeung nubuhkeun sakabeh perkara kan anu mungkinul wujud berarti aya diayakeun ku Gusti Allah oge dieuwekeun ku Gusti Allah jadi jelas sabab tapak damal Allah musabab oge tapak damal Gusti Allah paham gitu kan. Nah, sadaya tapak damal Allah mungkin wujud kata teh sapertos kitu. Ayana ka hati, eueuna oge ka hati. Mungkin wujud jeung akal. Jadi nyambungna sabab jeung musabab, sabab mungkin wujud gitu. Musabab mungkin wujud maksudna teh mungkin wujud teh perkara anu diayakeun ku Gusti Allah, anu diwujudkeun. Sakabeh perkara anu mungkin tuh nyata eta teh tapak damel Gusti Allah. Paham? Gitunya. Berarti sabab mungkin wujud, musabab oge mungkin wujud. Eta teh sapertos kitu tapak damel Allah. Seuneu adeg jeung kertas tapak damel Allah berarti. Tak asal al teh ya. Asal apa? Tutung tapak damel Allah. Tahu tapak damel Gusti Allah asal akal. Jadi damel Allah na adat tilu rupana sabab musabab musabib tapak damel Gusti sadayana oge berarti tapak damel Gusti Allah gitu. Tina sabab indirot apal Allah maksudna teh henteu naon baik ku amal baik ku sifat Allah. Paham teh? Kapan tadi teh ayana pupuk eta teh padamalan Allah aya diayakeun eueuh dieuweuhkeun ayana pupuk berarti moal ceuk langsung aya matakan kan untuk urusan nekatkeun kana hakikat ulah ditanya sabab naon sababna ayana pupuk ayana teh kana wing boga duit meuli tapi urusan hati tekadkeun
eta teh pupuk diayakeun ku Gusti Allah. Eta teh tapak damel Allah, eta afal, asal afal Gusti Allah. Sabab, musabib tapak damel. Tina sabab indiro yang tapak Allah. Aya pada malan Allah. Tina sabab, tina pupuk, tina seuneu lah, seuneu adat di kertas, seuneu tapak damel Allah. Kertas tapak damel Gusti Allah, tutun tapak damel Gusti Allah. Jadi sadayana ge Allah. Gitunya. Tina musabab indiro tapak Allah. Tina nyambungna sabab jeung musabab eta indiro afal Gusti Allah. Mata disebut ge asar afal. Tapak damel eta. Berartinya pagawean makhluk bener. Teu aya pagawean makhluk secara hakikat nama. Nya di dunia teh sadayana ge bener teh menurut hakikat mah henteu aya berarti pada malan makhluk teh. Henteu aya pagawean urang teh. Kan kitu. Pinter. Oh, karena aing mah eta we cenah gara-gara sering ngapalkeun. Jadi pinter. Ngapalkeun oge tapak damel Allah da daekna di daek ngapalkeun aya ku Allah, bener teh. Terus misalkan pinterna oge eta tapak damel Allah. Berarti sadayana perkara anu mungkin wujud nu aya di dunia sanes meunang urang. Sanes kenging makhluk, tapi eta tapak damel Gusti Allah. Tuh, Pak. Henteu aya. Makhluk mata upami tos kitu dina hate nekatkeun eueuh makhluk mah teu kawasa. Anu aya ngan saukur Gusti Allah. Da anu ngagaduhan sifat wujud ngan Gusti Allah. Makhluk mah ada. Berarti makhluk mah teu aya. Gitu atuh. Nya nyambungna sabab jeung musabab eta asal afal Gusti Allah. Sababna asal afal Allah, musababna oge asal afal Gusti Allah. Jadi nyambungna sabab jeung musabab teh adi prosesna. Sabab nyambung jeung musabab eta adiyun luang sasarina sah sulayana. Mukmin salim ngahukuman nyambungna sabab jeung musabab teh disebutna adiyun eta hukum adat. Jadi teu kelor, jadi teu aneh eta hukum adat. Ayana kaharti, eueuhna oge kaharti. Kitu. Nu ngahukuman atanapi urang ngahukuman akliyun eta mukmin jahilun. Pokok mukmin tapi jahilun. Mukmin bodoh berarti bodoh. Jalma anu iman tapi bodoh. Iman tapi bodoh. Sabab tapak damel Allah, musabab tapak damel Allah. Saksi pastikan. Naon kana ayana musabab karena ayana sabab eta akliyun mukmin jahilun mukmin bodoh. Gitu. Sabab naon anu disebut mukmin mah sabab nekadkeun musabab oge tapak damel Allah ngan nyambungna wajib. Jadi di mana aya sabab teh Allah pasti nyieun musabab. Tah kulantaran salah ngartikeun eta mukmin teh nyata disebut mukmin jahilun, mukmin bodoh. Ari jalma mukmin salimah kuduna nu salamet akidahna tina kamusyrikan, henteu musyrik, maka nekatkeun lagi adiyun. Nekatna oge ada lain akliyun, lain akal. Nekatkeun ari jalma mukmin salimah salamet akidahna eta. Jadi ayana tutung tenggeus pasti eta tapi mungkin aya mungkin eueuh pasti Allah ngadamel tutung mungkin oge teu ngadamel mungkin oge ngadamel kitu tah salamet sabenerna. Jadi nekatkeun seuneu adat jeung kertas pasti tutung misalkan tah nekatkeun kitu akliyun eta mukmin jahilun. Lamun nekatkeun seuneu adat jeung kertas tekatkeun dina hate Allah ngayakeun tutung percaya yakin
jeung Allah ngayakeun henteu tutung oge percaya da eta mah adiyun nyaeta hukum adat. Hukum adat nyaeta sah sulayakna. Nah, hukum adat tadi kusabab beremen kapecakna sah sulayak sah jeung teu aya tapakna nya. Atau hukum adat tadi apa? Adat netepkeun perkara sajen atawa ngeuweukeun tina perkara sajen kupeda parantos remen kapecakna sasulaya jeung teu aya tapakna. Eta kitu. Eta teh disebutna hukum adat. Wallahu a'lam bishawab. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salli wa sallim daiman ala madad. Salli wa sallim daiman ala madad. Wal ali wal ashabi man qad wajada. Wal ali wal ashabi man qad wajada. Rahmat sinar salam mugi tetap salamina. Rahmat sinar salam mugi tetap salamina. Ka Nabi Muhammad sareng kulawargina. Ka Nabi Muhammad sareng kulawargina. Salli wa sallim daiman ala madad. Salli wa sallim daiman ala madad. Wa sallimna minal afati wal balwa. Wa sallimna minal afati wal balwa. Mugi Gusti nyalametkeun abdi sadaya. Mugi Gusti nyalametkeun abdi sadaya. Tina pancabaya sina